Goblok. Wes. Aja. Ali nggak ngahalang-halang mana? Sia, nu ngahalang-halang sia. Hayang. Carane. Aing rek teunkeun tanah. Itu. Aing payu. Pan teu jadi kabeh. Gua payu mah ada dua kali. Panjang mah payu asup bodang aya di tongo. Tadi mah aya juga nama. Sugan teu eueuh da bieu deket tempo motorna ai. Aing cuma motor tadi melumpang. Masih kena gering ai. Cagur. Nah, sia. Si Koko. Aduh. Mulai bisa loba pikiran gitu. Cek aing deh, eta mah loba jurigan kebenaran. Bakal bedo bakal kabeh ge kali bedokeun. Tulis teh cenah ngajodog deui dia aing eueuh sareuyaneun. Alhamdulillah ya rada empeg ieu. Ieu euy. Hang. Kenaon? Mang Cawro, kan dia deui. Oh, euy. Di heula tuh cai heula kan. Cai mana ini? Nah, itulah. Temawa mah temawa we api-api lah. Banyak. Baik. Atur bibir aja ya si Comro di dia teh. Samperkeun lah gitu. Kurang ledek sekalian lah. Sina amakeun. Ada si bodang di luar ge. Herian lah. Lain. Yo. Engekeun heuh. Urang teh pan itu teh tanah teh. Kamari teh kanu meulina teh euy teu jadi kabeh. Dan 3 hektar cenanya jadina mah tah kabeneran. Anu ka dieuna mah anu deukeut maneh. Eta teh moal jadi ka dieuna mah besi ku maneh. Edeuk digarap atawa rek dibeuli. Sok pikiran jeung kumaha cing sok. Heeh. Ada kitu, satadina mah awi ge teh moal dipelakan deui nya. Naik tadina mah percaya hujan, jadi weh teu aya bibit naon tomat. Jadi weh diipukeun teh urang ganti sing teh. Naon si kok. Matakan sebenarnya mah wegah euy modalna oge sebenarnya mah. Aing lain nanya. Kamar sok ka mana? Lain nanyakeun ipukan. Bila sok bere melak mah tah seueur ieu da moal kapelakeun sadayana seueur kene mah. Bae kumaha maneh we aing nanya naon? Ngobrol naon, dijawab naon. Ken segala lede teh nya. Bae aing rek ini tah. Yur jeung maneh mah. Ka mana mah? Bae. Aduh, euy. Jadi lebih dia nama tanah teh. Oh iya patokna ya. Kebeneran deket pisan yang si bodang itu teh nyambung kurang ajar deh. Mang. Kernaon? Rek naon sih? Iya nempat tanah pan dewek tadi geus di bejaan. Iya, atuh ongko geus di bawangan, pira aku dah heurin. Tuh. Naon kumaha maksudna ieu maneh? Ai bibit tomat pa pek wae, abi mah sok wae butuh sakumaha bibit tomat pa. Urang duakeun we. Tapi gini geus di bawangan atuh ah. Wah bener. Aing mah lain nanyakeun bibit tomat sete budeg. Aing sieu teh menipekkeun sirangan budeg teh. Nah, kayaknya di kebunnya. Atuh. Seberapa ieu bawang ieu? Aya sabulan eureun dia teh. Yalah da ku batur ieu teh ditahankeun ka batur orang. Enggak sih atuh kudu dia orang jual bibit tomatnya sawarenya. Mang Comro ada piraku atuh ya. Di bawangan kieu. Aing mah teu nanyakeun bibit tomat henteu, saeutik oge. Cabe terang ieu. Ki cabe kijang nanaon. Geus lah cicing di dinya dek rek ditu heula.
cicing we. Kieu lah. Pek we lah. Musingkeun sia. Emang comor rek mana sana? Kok butuh bibit. Eta mah si bodang kurang ajar Musingkeun teh aing. Panas cuma ini mah Sia ada ke mana? Hantam mengingintil. Si ucing mu asik kehet aing. Dia mah teh di korek tuh lebar tuh. Goblok teh nyamuk. Kut pabeulit ka dieu. Masih jurus ieu mah. Jurus duit ninjutsu. Nyamuk kurang ajar. Yo duit, mere. Cok deuk. Alah, panas euy. Asa ingin dek ka mana? Hah? Dek ka mana? Eta mah comor rek ka mana? Aing rek nempuh kebon tadi teh ngobrol ka maneh teh ngabejaan. Di si ieu kebon adek dituluykeun ke geus beres bawang ku maneh. Atawa bisa rek dibeli pan adak jeung nu maneh. Nya mah bisa dek dibeli ku maneh. Boga duit di mana? Atuh mantak naon sia tadi nyaut kitu lain musingkeun ka aing. Hari dijual mah. Pan anu itu mah geus payu 3 hektar. Ieu 3 hektar setengah deui, dawek teh kagok di dieu. Dawek teh. Samarana jora nu garelo teh nya. Si bodang eueuh deh. Itu Bang Bodang orang teh. Si goblok tadi aja dorobna tadi kan. Bisa rek dulu. Si goblok. Tah kitu lah. Pokona maneh minat eta mah. Ngomongkeun naha si goblok ngomong minat-minat. Ieu kumaha minat mah ya ngagarap ye. Teuing itu gagen sorangan can di kapiara cuma Goblok. Sia goblok urang naon ka dieu deui. ngobrol we sayeuh Urusan aing ya mah. lain kumaha. Aing ieu rek taunkeun ieu ke si Bodang. Tah saya ngamangpaatkeun si bodang. Manesina manes sia pake mangpaatkeun maling nangka babal. Kumaha dang dia? Hah? Di kumaha? Henteu teu nanaon. Ya nyamuk jeung aing Teu nanaon. Bisi aing hariwan aing teu ieu bak. cenah titah ieu. Tanah Duitan kebon. Montong tepokeun je bawangna goreng kieu atuh. Cing teh urang bukan duit di mana nya. Mending meuli domba ho. Tah mending meuli petetnya. Anjing kepala itu wae. Mang, musingkeunana. Daripada meuli kebon ieu mending ngagarap nu urang tuh cai. Wah maneh we lah. Ngobrol duaan aing liur jeung maraneh mah. Ka mana? Mau ka mana? Kalau heula. Geus sama kitu epes meer hirup teh. Wah, teu hanteu si kurang ajar di teh di mana atau di mandi eta si kolot bedegong koplok teh. Hantem mah usia ka aing musingkeun. Si bodang deui di ayeuna mah. Kabawakeun teu ceureuh lebat teuing gawe jeung nu kitu patut Jeung rejo euy. Koream urang we kebon. Cing atuh euy. Tong ka dieu euy. Be anjing. Awas teu babajek. Astagfirullahaladzim. Hejo nya. Nah Aisyah ka mana teh aing mengingintil wae. Ini asa pusing aing kumaha teu di lemur, teu di kebon, teu di wetan, teu di kulon. Si aing mah da ngarit ka dieu mah. Hai, Pusing aing ieu mah teh. aing. Si bodong ge kebawakeun teu ceureuh kumaneh mah. Bawaan dong. Naik we di si ked. Dimanfaatkeun ieu nu kieu patut. Halo, puasa. Duit mah di mana-mana. Wah, aing geus di paraban poe jempe. Di naru. Maaf ale gedung aing geuning kieu patut mah. Bro, dek nyuhan ditutup, Bro. Yo euy. Tah rejo atuh tah sok. Tuh. Ini pondok kene dan Ikut pelakna tuh. batur. Geus lah pira doma 2. Pangliwatkeun we doma malah. Bedas acan di lemur. Coba ya saya ngopi udah hareun pisan di dieu mah. Hah? Udah hareun. Siapa udah kena hakaneun wae. Nah, lapar aing ngarek ini tuh. Pusing Bandung aja lama nu dua eta mah. Wah, euy. Ya anjing 30 euy.
Bahaya juga nu euy. Baik ah. Genah ieu euy. Itu jamu ya. Dang, Nya, dang, tata jukutna teh. dang itu dang. Dang, itu jamu ayaan tuh lebet. Wah, tahun sahanya. Gitu. Si Comro kan yang jadi itu. Iya, orang lah. Heeh, Bang Comro keur ngala. Mang, menta euy. Dang, oi. Mau apa aja? Dang, Asya ada kamarana deui kurang ajar. jamu si bodang lapar. Astagfirullahaladzim. Bodang lapar. Gede Oh. dua bah. Asya kurang ajar ieu jamu usaha koplok. Haling si iman Gusti Allah. Aing nu Gusti Allah kan tanah aing, ieu teh nu aing. Cing lah, bodang karunya lapar. Astagfirullah. Aing. Nah, Kurang ajar. haling anu halang-halang mana sih? Sia nu halang-halang sia. Sia. Hari ieu Asyat panyesaan guludug manusia teh atawa kumaha atawa kabentar gelap. Nu agung si bodang. Bodang sia sarwana bodang nih. Mang, menta heuh. Astag lain kieu carana koplok benta mah. Cing itu bro, yang labuh. Deuh, coba Aisyah. coba. Be. Nah, si kurang ajar. Ayo be hareup. Ya kadegan, iya kadegan. Iya sia teh. Akan sia. Ini asa kabina-bina teuing koplok. Pan ieu teh nu aing. Heuh, juga turun masih labuh. Meni arah teh. Ah, kenapa dang? Tuh. Koplok. Ya, deun syaulun sia. Aing. Kasih kurang ajar. Teh oh nu sahulueun. Di si bodang teh si Sabah, siapa penyesaan guludug meureun jelema teh. Pusing aing lah. Yeun. Seri mah kelakuannya teh. Memang mun dahareun ngadenge nya. Hah? Mun dahareun ngadenge memang. Tapi koplok nyamperkeun deui wae. Wah, geunaheun kieu tempat diuk yeuh, euy. Noh, dang. Neng belahan kieu. Duduknya dang. Ya. Semua balik. Eta suku aing atuh kagencet. Kumaha? Anjing. Mohon, ngomongna. Cengeunah kumaha atuh karingala teu mikiran melak teh naon sia teh. Mah balik jeung maneh mah kela. Tah, ngobrol aing ngedek balik. Bro, apa ini namanya? Udah bisa anjing teh nu duaan deh. Anjir. Wah, kemana, Ah, teuing. Aing geus beak dengkak anjing. Kudu neangan cara nu sejen ieu mah euy. Heuh, bener. Aing kudu neangan jelema pintar kudu diheureuyan si koplok nih gitu. Kudu diberi pelajaran matematika. Heuh, bener. Kudu kitu aing cara. Haling sangat jalan kok indek balik. Aisyah. Emang coba. Koplok. Tara aru cerug sia. Ah, Dang. Ayo tadi si Comro ngomong non wae. Kumaha teh di ditu? Heuh, titah ieu arek naon panggarapkeun atau dijual cenah ka urang teh. Urang aya bahan di pikiran euy, soalna geunaheun ke bawah. Ah, montong geunaheun teh kumaha si tempat bawang lagi garoreng kitu atuh. Kita tanah teh teu cocok kita keur pepelakan teh. Anu cengeng gitu ya bahan ditukerkeun teh. Montong. Tempokeun pepelakanana atuh bawang ge gararing gitu, ieu mah tanahna teu cocok keur pepelakan mah. Cocokna ieu mah keur kuburan. Tempokeun taneuh kieu atuh mah nya. Jadi mah asa hayang euy tadi mah. Montong goreng. Terus anyar. Meudeuh yang geus we urang tuh, meudeuh mah bae aing ngamere pek garapan moal minta bagi hasil. Wah, Asli, orang pelakan tomatnya, Pe. loba bibitnya. heeh. Pada ieu anjing naon. Tempokeun taneuhna ge. Lila Tuh, kene. taneuh beureum. Ambuan geura. Ieu mah lain nu ieu. Bau kuburan. Nya bau kuburannya. Heeh tuh, Geus anu urang mah. isu kurang garapnya. Heeh, aing ngari teh di dieu. Oh iya, aku. Korea mah Mang Comro mah. Di kemana tuh? Ke mana maneh? Urang arek ngangan ka ditu dia. Yang heula kebon cabenya. Heeh, aing deuk ieu heula deuk kagok kari teh sampai ini. Yo tuh bah. Oh, omatnya.
mantap mah balik anjir karek kepikiran selama ieu euy. Waktu kudu dirukiah si kurang ajar mah tah. Tapi itu kasaha aing teh ieu nanya kenana ieu. Boga kawuhan gitu. Oh ciga nama beralik si bodeng biasanya nama sok boga kawuhan gitu. Sampeurkeun. Mumpung si kolot degong balik. Gitu sampeurkeun. Dong, orang balik heula. Harasa. Akhirnya naonan kopok. Wah. Kamu dirasa. Mang Bodang. Mang Bodang. Hai. Suka dia atuh. Jo si goblok geuna duit mah. Suka geus balik. Acan aing aya tanyakeun. Hah? Aya tanyakeun. Ya, duit. Abi mah nu beureum mah. Ai sama hejo kana duit eta we heula aing aya bisnis ke lamun nyamung, lamun bener bere duit ku aing. Mah kana naon. Ini dia diukel tah di dieu tah. Dewek teh euy aya ieu keuneun. Aya tanyakeun euy. Kumaha mah? Sering boga ieu teh naon teh? Kawawuhan jelema pintar teh. Yang pintar kumaha guru. Siang guru. Eta geuningan anu peran tukang ngarukiah jelema. Mun ngarukiah seubul asa aya euy baheula teh. Boga tapi aya. Aya ngan poho deui tempat tapi inget keneh euy untuk salam. Naorek naon? Oh aing teh pusing euy. Iya si Sabah ka aing kitu wae euy. Kudu dibere pelajaran heula euy. Wah, aing ngagamahan wae. pira kitu meureunna da atuh biasa mah. Pira-pira bah. Boga teu. Sana mah teh teh asa aya. Pokona mah lamun di dinya daek nganteur. Cair ti urang pokona mah. Asli aing ira ngabohong ka maneh atuh. Ti heula teh mun teu salah mah urang pernah ti heula sakali. Kumaha tah cing sok mati henteu? Pas domanya iman urang teh dipacekeun tuluy-tuluyan tapi teu kereuneuh-kereuneuh. Terus kumaha? Tah di eta weh kadinya cing pang ieukeun cing teh ieu doma kumaha. Pek teh bari di jaluan ku doma manehanana. Sugan teh ku manehanana aing di jaluanana. Henteu ku domana. Pek teh orokanna kuat 100. Anjing, kumaha sia pas beurit we 100. Asli, orokanna 100. Berarti HD nya. Bakateun ku alus. Rendai urang langsung teu langsung loba doma tuh. Wah, mun kitu mah anteur dewek ieu mah ku aing di DP-an heula aya maneh tinggal apa tuh. Entong. Isuk we bareng samper we kata di dinya. Ngan maneh ulah loba ngobrol ka si itu si siapa? Oh, sabaw lapar. Ulah. Siap. Anteur urang heuh. Jam sabaraha isuk? Hah? Isuk jam sabaraha? Urang we kata di dinya lah pokona we isuk. Tapi urang can pastinya soalnya tempatna poho deui urang teangan lah. Siap. Sugan mah aja. Iya terima heula ieu. Atuh bae lah. Siap mah. Tong bari dicokot. Orang balik atuh bareng. Balik lah. Ayo atuh. Geus we. Ayo we, capek. Paduli teuing atuh cabe kieu patut. Balik.